Pendidikan Bahasa Daerah UPI Bandung mengayakan aksi damai di Sapuder, Balai Kota Bandung. Eta halte mangrupa tarekah pikeun ngamumule bahasa Sunda. Dina Mielin Poe Basa Indung Internasional anu tos ditetapkeun UNESCO dina tanggal 21 Februari, sajumlah mahasiswa ngagelar aksi simpatik kalayan ngampanyekeun pamakean basa Indung anu ayeuna tos mimiti ditinggalkeun ku masyarakat. Aksi simpatik dipayuneun salah sahiji pusat balanja di Jalan Merdeka Kota Bandung dilakukeun salaku bentuk keprihatinan ka masyarakat Jawa Barat katut Kota Bandung anu ayeuna leuwih milih ngajarkeun bahasa nasional dibanding bahasa Indung. Poe Mieling Basa Indung Internasional eta dijadikeun momentum pikeun nyosialisasikeun deui basa Indung anu ayeuna tos mulai jarang dipake di lingkungan kulawarga katut di lingkungan masyarakat Jawa Barat. Para mahasiswa anu nembongkeun yel-yel yen basa Sunda numutkeun maranehna teu eleh ku basa asing nuntut pamarentah sangkan masihan perhatian kana kurikulum atikan basa Sunda minimal 2 jam pelajaran dina saminggu. Sangkan basa Indung anu mingkin dieu mingkin ditaringgalkeun teu guna. Ikhwan Sabah ngalaporkeun. Pamirsa, warta numpe mangrupi informasi pamungkas dina pidangan warta di Tokyo. Kukituna, tinimiti ayeuna pisan hayu urang pake deui bahasa Sunda. Mugia jeung kalenyepanan kanggo urang sadaya. Ngawakilan tim Ais Pangampi Opat Salatan C, Sim Kuring Dea Apriani, sejamik pungkur, amik mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunda Jaya.